Wa wadiyin sareng wadi. Wadi bimuh malatin kalawan teu make titik. Dalna teu dititikan. Oh, luhurna. Wa madiyin sareng madi bimu jamatin kalawan dititikan hiji. Lila amri karena aya parentah bigos lidakari kalawan ngumah kontol. Minhu tina madi. Si pahili jeung dikir. Jadi dakarna sok dikir wae ta bangsa didinya. Jumaahan ge eta wae, geus jumaahan lah. Ulah nu bangga-bangga sanama nyadiakeun dahar sagala rupa eta we sora bibulu. Wa huwa jeung hari madi eta maun cai abiadu anu bodas. Aw asfaru atawa anu koneng. Rokikun anu encer. Yahruju anu kaluar ieu maun goliban dina galibna ingda sawara di syahwati dina nalika tarik syahwat. Dina nalika tarik syahwat bigoeri syahwatin qawiyatin kalawan salianti syahwat anu kuat. Wawadiyin sareng wadi bimuh malatin kalawan teu dititikan. Wahwa jeung ari wadi eta maun cai abiadu anu bodas kadurun anu butek anu kiruh sakhinun anu kentel yahruju anu kaluar ieu wadi goliban dina galibna akibal bauli dina ngiring-ngiringan kiih dina sabadana kiih gitu. Au ingda hamli syai'in atau dina nalika mawa hiji perkara sakilin anu berat. Wadamin jeung getih. Hatama sehingga perkara bakia anu nyesa ieu mah ala nahwi udmin kana sabangsana tulang. Lakinahu tatapi ma bakia eta ma'fuun anhu anu dihampura. Wastasna jeung istisna para ulama minhu tina damin al kabida kana ati watihala sareng kali lipat wal miska jeung minyak misik jeung misik jeung kasturi walau min mayitin tegasna sanajan tinu pae inin akoda lamun ngabundel ini akoda lamun ngabundel ieu misik ngajentul ngabundel ngajentul teu cair impel nya wal ulqata sareng getih kimpel wal ulqata sareng getih kimpel wal udgota sareng daging kimpel walabanan jeung cisusu haraja anu kaluar ieu laban bilauni damin kalawan rupa getih. Wadama baidotin sareng getih enom. Lam tafsud anu can ruksak ieu baidoh. Wah, bating Selain lam tafsud anu can ruksak ieu baidoh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi
Parun ari teh hiji dahan tina ieu kitab. Lawik tasala li jinabatin lamun adus jalma teh karena junub hartina adus junub. Wanawi Jumatin jeung sabangsana adus Jum'ah. Jadi adus Jum'ah jeung sabangsana adus Idul Fitri, Idul Adha. Jadi lamun jalma adus junub ongko, adus Jum'ah ongko, atau jeung adus Idul Adha, maka hasil eta adus junub jeung adus Jum'ah. Jadi nawaitul gusla li jinabatin wali sholatil Jum'ah pamana. Niat abdi adus junub sareng adus Jum'ah. Itu maka hasil duanana jeung meunang ganjaran adus junub boga, ganjaran adus Jum'ah oge boga. Karena jangan anu utama mahnya dipencilkeun masing-masing, adus junub heula gitu, terus adus Jum'ah gitu. Sareng anu utamana gitu. Ya tinggal anu pertama meureun diniatan adus junub, carana teh bisi ieu mah lila mah atuh disabun. Kan disabun teh dibilas, anu kaduana eta bari ngabilas eta adus Jum'ah gitu. Bisa wae. Lamun geus manjing waktuna adus Jum'ah, can manjing mah teu bisa. Ari manjingna adus Jum'ah teh di mana geus dijil fajar Jum'ah, lamun can dijil fajar mah can manjing. Lamun Idul Fitri, Idul Adha mah manjingna ke tengah malam, di tengah malam gitu kasubuhnakeun geus manjing. Li ahadihi mah atau pikeun salah sahijina. Nya hasilna teh hiji we nu eta. Niat adus junub, hasil junub, adus Jum'ah hukul, hadis adus Jum'ah hukul gitu. Walau ahdasa summa aznaba, lamun si jalma teh hadas teu boga wudu, geus kitu tuluy junub. Nya kapa goslu dua hidun cukup ku adus wungkul. Sanajan teu niat sarta eta adus teh niat turun teu. Jadi lamun urang teu boga wudu ongkoh junub ongkoh. Terus niat adus junub asal dina sajero adusna henteu aya hal anu mata kabatalkeun kana wudu, itu nya kagebut jeung wudu-wuduna ge. Itu kudu wudu deui. Sanajan teu nartibkeun kana anggota wudu dina mumahna teh. Dari adus makapan sakabeh badan teh juzna anggota adus. Jadi lamun teh handap heula misalkan manjurna teh tina suku heula, itu nya teu naon. Itu sah adusna sarta leungit hadas leutikna gitu. Teu pasti wudu deui asal ulah aya hal mata ngabatalkeun sajero adusna. Baru hiji dahan. Yusanu li junubin disunatkeun pikeun jalma anu junub. Nah junub di jelema ni atawa sapatemon jeung pamajikan. Jadi sapatemon teh eta teh hiji perkara anu matak ngawajibkeun kana adus atuh di jelema manehna sarua. Ayeuna duanana jelema maneh ongkoh sapatemon ongkoh. Angger we kitu junub istilahna. Jeung awe anu head, awe anu nipas, sabada pegat getih head jeung pegat getih nipasna. Itu sunah eta teh ngumah parji. Tuluy wudu karana rek sare. Nah, jadi lamun geus junub jeung pamajikan geus sapatemon teh, ulah tuluy ujug-ujug sare we keur geus beres teh. Itu kacai heula kumah tah parji teh dakarna kumah heula. Dinu ku gegeuleuh. Geus kitu tuluy wudu. Nah, geus wudu rek sare nya sare, rek dahar nya dahar, rek nginum nya nginum. Itu jadi lamun ayeuna can wudu tos junub atawa awe geus saat getih atawa geus saat getih nipasna nu nipas tuluy barang dahar memeh wudu. Maka eta barang daharna makruh, nginumna makruh, sarena makruh. Sarta wudu nu eta lamun urang junubnya haek wudu tah wudu nu eta teh henteu batal wudu ku hadas-hadas anu biasa anu sapopoena. Lamun urang geus wudu tos junub
nya geus sapatemon junub tuluy wudu. Tah wudu nu eta teh teu batal ku hitut, teu batal ku pantel kulit jeung pamajikan. Itunya teu batal ku kiih, teu batal ku ngising. Jadi anggar ada hukuman boga wudu keneh. Wudu nu eta mah tah wudu anu tos junub mah da masing di hukuman teu batal ge anggar wudu nu eta moal bisa dipake ayeuna nyawa Quran, moal bisa dipake salat, moal bisa dipake ayeuna maca Quran kana anggar keneh. Gitu. Tah batalna teh wudu nu eta mah lamun mino narekel deui nya. Aya keneh tanaga ya. Mas Ben sono nah moing gumuring gitu. Hah. Geus beres adus teh. Geus beres dulu teh kitu nya teu batal. Pabatalan wudu nu biasa teh gitu. Kewe batalna teh lamun mancal deui gitu. Modoan cenah teh ah. Nah, 40 dinten komo 2 bulan gitu. Berarti eta wuduna wudu. Nya wudu sunat. Emang hukumna sunat. Karena dibahas di sekolah ini. Sanes. Eta wudu definisi sebenarnya. Nya wudu definisi. Biasa we anu kata wudu di kumah gitu. Jadi wa yukrahu pilu sain makruh ngagawe hiji rupa tina sare atawa dahar atawa minum. Bila wuduin tanpa wudu. Wayan bagi ala yujilu qoblal gusli penting. Memeh adus teh ulah ngaleungitkeun kana rambut, kana kuku. Nya kitu dibahkan kana getih, itu mulai nojos ka bijil getih ulah. Eta sabab lamun eta dileungitkeun teh hek teu diadusan, jadi engke dibalikeun di akhirat teh junub posisina. Eta teh nu dihaja, aya teu dihaja mah. Rambut teu naon, lamun teu dihaja mah eta we tina akar rambut anu wajib di kumaha rambut mah teu naon. Jadi lamun urang geus junub pamatea mah tuluy sare nya kari-kari aya anu murah kada bangga masih teu dikorehan gitu naon teu dikorehan sok diadusan gitu teh naon eta mah teu dihaja. Di mana nu diraksa dijaga mah lamun anu dihaja. Engke wayahna kudu diadusan. Emun kabubul gaduh rencangan nah. Gitu nya. Mun mana teh geus junub jadi ngimpi gitu. Mimpi eta dikesakeun barudak sok itu nu ngaradul mah. Lamun subuh teh geus ka bada uga alusan hoream tiris banglaskeun we. Pas Jumaah deui. Nah ini cukur tah. Ari geus dicukur alah can adus cenah yeuh. Kumaha ye cenah. Lah mana teh niat teh adus heula ngaetaan sukunya. Banyur we teh cai mah geus rambut teh. Adus cenah urang can adus wae adus sia ka kawan. Wajahnya tak kasupun lahu meunang ngabukakeun orat kana rek adus. Itu tempat nyorangan usah saha. Atawa aya batur ngan anu meunang ningali orat urang, pamajikan atawa amat. Bahkan sebahagian mah aya anu nganjurkeun cenah. Mandi bareng jeung pamajikan teh. Itu tanaman harmonis cenah. Ngan baru digawe deui. Aduh aing cilak ari gawe di WC mah gemrong jurigna miluan. Boro-boro di WC di pangsujudan ge naik deui. Pancal di wae. Almarhum sebe gitu. Berwirid wajikanna cenah tas tahajud. Dua waas tuh. Sare gitu. Aduh, cenah balik kali wae. Aku dangkeun ya terus ngadahar lagi kurban ya. Aduh mah. Pas satru abdulungan lebih utamanya make tutup-tutup masih sorangan weuh batur ge gitu. An meunang. Maharuma ingkana sama man ya rumonya haram ngabukakeun aurat. Namun di eta tempat aya jalma nu haram ningali. Ada santri nu kitu teh nya adus lain adus maksud mani biasa gitu. Apa geremuhan lobaan teh wah baru ligir nya teh haram sih ngalaki jeung ngalaki di aurat. Antara udah jeung tur mah
Haruma fil halwa seperti haram ayeuna ngabukakeun aurat mesin usaha sahage ari itu aya pangabutuh mah. Jadi lamun urang di kamar sorangan jual beragada di buligir. Itu naon haram. Itu pangabutuh. Itu halal gitu ari aya pangabutuh mah sanajan pangabutuh teu sabaraha. Itu harudang gitu hayang tiis rilek wah buligir goler da teh mobil keramik. Nyawa asup angin dakar teh. Itu perlu dikerok. Karena mun eueuh pangabutuh mau juk-juk dibuligir kitu komo bari jeung teu mah ayo bari dieunteuh naonna. Haram yang usah sahage. Gawe sih. Wasaniha jeung ari anu kaduana syarat sahna salat nyaeta kudu suci badan. Tina salehna badan teh jero baham. Nah, di sekitar cangkem teh eta teh kasupna teh dohir. Jadi lamun aya najis di dinya teh teu sah salatna. Misalkan aya getih gusi gitu nya. Kasupna teh dohir. Jadi kudu disucikeun. Nah kitu jerona irung sarua kasup dohir anu seputar ieu mah ya kira-kira katingali. Sapunten biasana Mas. Lan? Biasana reseuh. Kumaha mangga? Maksud teh sarta can dulu beresan. Ras sok ka sisile kamar teh. Ya eta mah kalebetna dihaja, upami di nyisiran mah dihaja kalebetna teh. Jadi kedah-kedah diraksa eta dulu gitu nya. Oh. Kita bade nyisiran ternyata aya rambut can di mohon. Ya teh kalebetna teh can ya. Can suci. Kan di kumah we. Nah hadiba itu ibak pisan tuh bakteris gitu. Itu di Banyur we eta tapi upami caina ageng mah lelepkeun we bakna. Tuh. Kalau betah dihaja nyisiran mah nya teh kedah diadusan gitu nya. Kalau betah dihaja. Upami murah ku karep mah wios teh dieta ge murah ku karep teh dihaja. Para apa yang nake ka mana mah. Wal ainani jeung jero panon. Nah, nu belah jerona kitu nu aya sok aya cilehan ya. Di dieu eta. Eta teh kalau ngacungkeun teh dohir. Jadi lamun di dinya aya najis teh gitu. Teu sah salatna. Beda jeung lamun di jero, tah jero betul mah aya najisan ya kayak gitu di jero eta mah. Teu naon eta mah. Jero eta tempatna. Ya kitu deui malbus anu dianggo. Sarung atanapi kaos. Koko anu dianggo eta ge kedah suci. Tidak najis. Jeung lian ti malbus tina sakur-sakur anu dibawa. Misil sorban gitu. Kan teu dianggo mah teh kasupna teh di mahmul upami di solenang mah gitu. Mahmul teh kalau betul. Wa ilam yataharok bi harkati sananya eta solenang jeung teu robah ku robahna jalma teh. Ya lamun solenang seret sakieu maka pasti robah ka bawah. Nah lamun aya solena panjang aya 3 meterna ku ka dieu mambar ka payun tah. Nu di payun teh teu robah-robah ku robahna urang teh tah sanajan teu kitu ge lamun aya tungtung sorban teh celek teh dinya teh aya ciki ucing umpama teh mah. Ah berarti eta teh mamawa najis. Jadi teu sah salatna. Beda jeung lamun anu ditinca. Lah mulai dina nyalatan mayit di pakuburan nya, nyalatan mayit di pakuburan he urang nganggo senal. Lamun senalna dianggo mah berarti mamawa. Sedangkeun hanapeun senal teh aya najis pamateh mah. Itu berarti mamawa najis. Nah lamun senalna dilesotkeun sampean tina senal tuluy ditumpangkeun di luhureunna, luhureun senal masuk ti luhur mangan handapna aya najisan. Eta mah teu kaasup mamawa. Itu jadi nincak anu sucina. Jadi tekniknya gitu lah mereka nyolatan mayat di makam gitu di pakuburan namun can kaburu itu hegurang di sena udah sena lah tumpangkeun sampean karena luhureun sena jadi teu kaasup mamawa lamun dianggo mah kaasup teh mamawa mahmul eta teh sena teh mahmul di bawah lamun handapna aya najisan berarti teu sah lamun handapna teh najisan nya sah wae
atawa lamun urang museuh nya hek upana teh ku putaso apal putaso pucuk nya pucuk teh sorangan putaso upan putaso. Nah eta teh lamun ayeuna si kenurna ditalikeun nya karena syukuran berarti mamawa hamlu eta mun ditalikeun mamawa berarti teu sah salat ada di ujungna aya tahian. Nah gitu upana ku tahi ngan lamun ditincak mah nya eta teh kana jejer-jejerna ditincak ku urang teh ditincak ku sampean sajejerna bersih ditincakna sah salatna gitu. Atawa anjing dirantai rantena ditalikeun berarti mamawa lamun rantena ditincak berarti eta teu mawa sasarantena suci we ditincakna suci gitu sah salatna ngan lamun dibulitkeun berarti mamawa anjing sarua jeung berarti teu sah salatna mawa najis. Nu pempes mah Sami wae. ya urang menuju salat ya. Urang kali alit kan ngangge pempes. Nya. Megang ka urang. Batal asal pempesna teh hajisan mah berarti teu naon kan lamun geus ka ompolan. Ya pantos 3 jam tos ka kencingan gitu. Oh, dia mungkin geus beres salat dibuka yakin teh gitu. Tapi lamun yakin dina pempes eta aya air kencingan mah nya batal. Lamun urang kali alit nyepeng urang. Nya lamun nyepeng teh maksudna muntang mamawa. Ari nyabak pungkul mah henteu. Lamun dina urang kali ya kitu sami. Itunya lamun enak ukur nyabak teh kitu kan nempel berarti nu dihitungna ieuna bersih teu gadampalna. Ngan lamun nyekel kieu muntang berarti nu tadi ka bawah lamun ngake pempes teh. Lamun cali Omo hamlu. hamlunya. Hamlu kacida eta mah. Itu jenisna gitu. Apangna geuning di urang sok kali dari budak can disunatan cenah ulah ka masjidnya kana jaga kitu kapan ari can disunatan mah kokocokna teh aya najisan ari ketika kieu teh kapan sia teh eta si ciki teh jadi kadinya aya kana jero kokocok jadi najis sadegeun kokocok ngahak kana dibuang masalahna jadi hukumna dohir itu aya najis didinya tah jadi si budak teh engke lamun aya muntangan gitu kan salat saha wae nu salat di buntangan berarti batal salat. Kan lamun nyabak pungkul mah ukur nempelkeun ieu kana ieuna gitu nempelkeun mungkul jadi nu dihitungna ieu we nu nempel. Nu dihitungna teh bersih teh ieuna tanganna. Kalau kamu tah di budak di masjid teh nya. Kalau mau urang ge salat teh hese husu teh. Aduh, kabalungan budak nu ulah tah teh hate teh geus teu pahrugo we teh anu hayang nyerekan teh naon teh. Wa makanin jeung tempat yusoli fihi anu si jalma salat dina eta tempat. Jadi lamun tempat mah nu dihitung teh anu antel kana anggota tubuh urang. Jadi lamun keur nangtung mah seputar kaki we. Itu nu seueur teh berarti seputar sujud. Lamun seputar sujud mah gitu nya nu kana sampean, nu kana tuwuh, nu kana tarang, nu kana panangan tah eta nu adat eta tempat salat teh. Jadi lamun ayeuna aya najis kakolongan ku ieu ya teu adat ieuna berarti henteu adat kana tempat mah lain tempat salat teu naon. Aya najis didinya di kolongan. Dan teu adat badan urang, jadi anu adat kana tubuh urang tempat salat teh. Tina najis anu teu dihampura dina bab salat. Maka teu sah salatna itu bari mamawa najis anu teu dihampura dina bab salat. Sabab najis teh najis teh aya 4 kategori najis teh. Aya najis anu dihampura dina bab salat, dina bab cai. Dihampura dina bab salat, dihampura dina bab cai. Jadi lamun kana cai teu matak jadi muta najis, lamun di bawah salat, salatna sah. Dihampura. Anu kumaha nu kitu? Nyaeta najis anu teu katingali ku panon normal, panon biasa kieu, mata kasat biasa. Gitu. Seperti mana? Seperti ayeuna tai anu aya dina suku-sukuna laleur pamatea mah. Ya. Jadi lamun urang teh yakin isuk-isuk teh na tai muning nya isuk-isuk mah garung mah.
Gitu sih. Lalu teh eutreup kana teh muning. Yakin sukuna ada kana teh muning? Berarti na suku laleur teh aya najisan. Tah najis nu aya dina suku laleur teh eta dihampura dina bab salat, dihampura dina bab cai. Jadi mun aya jalma salat eta laleur eutreup ka eta jalma sah salatna. Terus lamun aya kopi naon euy. Mun aya cai kopinya, saya sakakarak saragot waragot hek aya laleur eutreup ka dinya. Nya dihampuran teu jadi buta najis gitu ari beuki mah uyup katuluykeun gitu. Aya rasa saeutik malah wajar. Aduh, punten tadi kan tempat sholat kan ini tempat sholat teh kan misalkan sajadah apa. Mohon. Misalkan teh di dieu teh aya najis tapi bapak kan sholat Asal henteu. Jadi tempat sholat teh anu ada kana tubuh urang. Ieu mah sanes tempat sholat punten anu sagubaran ieu mah Mun sanes sadayana sanes jadi nu sadayana teh teu dikategorikeun tempat sholat sadaya. Jadi nu diperhetangkeun tempat sholat anu kudu suci teh nyaeta anu ada kana tubuh urang. Jadi lamun keur tatih mah seputar sampean we. Nya sami keur ruku keur itilah seputar sampean tempat sholat teh. Tempat tu dipake sholatna gitu. Mata anu seueur mah ketika sujud. Mun urang sujud berarti seueur tempat sholatna, anu ada kana kaki, anu kana tuur, anu kana dua panangan, anu ada kana tarang. Nah, jadi lamun aya najis di tengah-tengah sehingga dina hanapeun hilang misalkan hanapeun dadanya. Dina sajadah seputar sajadah nama gitu aya teh ucing dinya teh kanyahoan. Hari keur mimiti mah teh katingali kan Allah Akbar ari pas ruku. Aya teh ucing tengah-tengah. Henteu batal, henteu. Ditaruh sana kan sok aya kucing medon teh. Nya mulai kitu dulu. Nya henteu, itu nu ada kana tubuh urang mah, nu ada kana tubuh urang eta teu maksad makan salat anu diperhitungkeun kudu suci eta nu ada kana tubuh urang. Anu kakolongan mah henteu misalkan teh ucing teh nya henteu. Enten sah wae salatna. We handai. Jadi najis teh aya 4 kategori. Najis anu dihampura dina bab salat, dihampura dina bab cai. Nyata cai anu najis anu teu katempo ku panon anu normal, biasa. Anu make mikroskop pameureun tingali gitu. Itu anu biasa we. Gitu. Jadi lamun kacanak salat sah salatna, lamun antel kana cai, caina henteu jadi najis, jadi muta najis. Gitu. Tadi contoh diinum nya diinum dengan naon lah. Nah. Kan pedah masalahna ari laleur teh jangjangna 2 nya nu hiji eta teh jangjang ubarna nu hiji jangjang penyakit kan urang kan teu apa ieu nu ada kana cai nu mana ieu bisi nu penyakit pan aya anu ubar teu masalah matak sunat mun rek ngabuang cak laleur rek nu hirup keneh rek geus bae lelepkeun heula lep alungkeun gitu jadi ameh netral gitu maksudna saimbang jadi normal gitu jadi netral. Nu kadua sawangsungna eta najis anu teu dihampura dina bab cai teu dihampura dina bab salat. Nya loba eta mah. Itu ciki urang teh urang jeung sato hewan kayak gitu. Itulan kaboa salatna teh saha salatna atuh kana cai jadi mutan najis. Mun cai saeutik mah kolbah rek teu lobah ge. Tah nu katilu dihampura dina bab cai ngan teu dihampura dina bab salat. Artina lamun ada kana cai henteu jadi najis. Terus lamun ayeuna kabawa salat da teu dihampura dina bab salat mah batal salatna. Nya, jadi anu katilu dihampura dina bab cai ngan teu dihampura dina bab salat jadi sebagian. Dina cai dihampura salat mah henteu. Kumaha eta? Nyaeta bangke sato hewan anu teu aya getih ngocor lamun dibelah badanna teh moal aya getih ngocor kawas cucungu cak-cak nya sireum karange nu kitu nah eta sato hewan anu teu aya getih ngocor gitu lamun paeh bangke najis gitu tah ngan dihampura dina bab cai maksud bab cai teh lain cai wungkul termasuk benda cair model minyak sayur teh bab benda cair kalebet kana bab cai eta. Jadi lamun ayeuna cai atau contoh tadi cai kopi cenah keneh we. Lamun contoh cai kopi aya sesa teh, aya cacak di dinya, paeh cacakna teh. Bangke eta asal teu robah, henteu jadi bau bangke, eta si kopi eta suci.
hukumna uyup diminum cacakna buang. Itu kadang diuyup tuh awal kan. Geunya, soalnya pernah ngasaan gitu. Karet gitu. Buang we gitu. Tuluikeun eta. Tah kali mah ya datang. Sireun gitu. Kali dia. Besi. Cak-cakan gitu. Jeung Cireng aja kan batuk ya. Anget. Nah batuk-batuk ngopi-ngopi urut-urut gitu. Riweuh. Ngan lamun urang salat, ya, urang teh salat. Geus beres salat geus anggeus, caritana rek wiridan nyokot tasbih. Nah, keluar jeung bangke cucumuk tasbih teh. Wah, berarti urang salat teh mau bangke cucumuk. Tah salatna teu sah. Jadi balikan deui salatna. Da teu sah salatna, da teu dihampura dina bab salatna. Tah nu kaopat sabalikna ti nu bieu. Nyaeta dihampura dina bab salat, ngan teu dihampura dina bab cai. Dina salat mah dihampura, dina cai mah henteu. Naon nu kitu diantarana nyaeta getih anu saeutik atawa nanah anu saeutik. Getih saeutik, nanah saeutik anu batur. Lain getih urang, getih batur, termasuk getih batur teh getih leungit, getih batur eta teh. Gitu. Jadi lamun urang nebak leungit plek, bae leungitna bangkena buang. Aya keneh getihan tah totol satotol mah getingna. Urang teh da hoream nyucikeun da kagok rek salat we sah salat. Moal getih saeutik tah aya getih leungitan sah salatna. Da dihampura dina bab salat mah. Ngan lamun lagrag eta getih kana cai. Gitu. Jadi buta najis. Teu dihampura dina bab cai. Teu dihampura. Nah, biasana lamun dina bab cucumuk mah terang cucumuk ini sarua kitu cucumuknya. Nah, cucumuk biasana dina bab jalantah eta teh nya ibu-ibu ya nu pahamna. Itu aya minyak jalantah rek ngagoreng asin urang. Ya bagi cucumuk kan tinggal piceun we cucumuk mah nya minyakna pake. Ngagoreng asin mun asin asa cucumuk. Ibuhan lain tukang pidato tadi bere cai euy. Ngaji kieu lain pidato. Nah, tukang pidato mah sadiaan ini. Akuan naon. Ada beli kasih euy. Buat tuan rumahna euy deh, non sare. Tah mesti keur nyengcele. Lamun getih sorangan hek loba eta mah cenah naon dihampura keneh dina bab salat. Cek tadi kan getih saeutik, mun loba mah hek getih batur eta teu dihampura dina bab salat. Lamun getih sorangan mah dihampura dina bab salat. Berarti kumaha getih sorangan kieu? Urang teh boga bisu nya geus asak bisu teh rek cenah ku bucak. Ditu ari keur salat urang teh nya. Ari budak urang lenger mun kalau ditajong tah. Nyengir bucat wewehan kan seueun. Nah eta sah salat. Tangan masalahna kieu eta sarung urang nu dipake tadi lamun geus pisah tina badan urang eta dianggapna teh mubatur. Jadi lamun sarung tadi teh urang teh geus salin nya geus beres salat lohor contoh tadi keur bucat bisu teh lohor. Nah, urang teh make sarung eta gitu. Tah geus beres salat aya kacai diudag sarung teh. Nah, leuwih manjing waktu asar kacai deui hek lamun make sarung nu eta teh sah salatna. Oh, teu asupna geus nu batur eta teh geus pisah tina tubuh urang gitu. Tah aya unik kitu dah dina fikih teh. Unik teh gitu. Jadi anggapna teh eta teh getih batur dan geus pisah tina tubuh urang. Padahal urang keneh aslina. Dengan di hukuman eta teh nu batur saon geus pisah tina tubuh urang. Jadi lamun make deui eta dina salat asar tah nu kadua mah jadi teu sah salatna. Lantaran mau getih loba. Betul. Buka-buka mah cenah naon. Cenah naon teh buka-buka mah. Kita isya oge. Nya di ka isya di ka subuh oge gitu. Lebar ya. Masalah mah naon konsen batal wuduna lebar sekalian gitu. Sok aya bau sangeup pernah dikacai. Nya ari ibadah teh sangeup acan mah curiga teh. Bala bisi lain ibadah.
Asli dari ibadah mah sanggup. Jadi lamun urang ibadah sanggup kudu ato, asli ya ibadah. Sanggup mulai ngaji dari sanggup. Eta teh bener itu ibadah. Angga kasar dia. Beda lamun urang ngaji teh semangat. Nah kudu curiga ya, naon beut semangat kieu. Kudu curiga ya, naon ya. Itu pasti aya unsur teu beneran eta teh. Itu lamun barudak santri mah gitunya, aya tabligh akbar. Oh semangat. Ditu loba awewe ka geureun ya. Eta ada ngaji-ngaji teuing. Gitu. Rek ngeureun awewe. Nah, da semangat masalah semangat, Pak. Nah, ngaji mah asli lagi da sanggup gitu. Asli ngaji mah bisa sote ini nang maksakeun. Itu kadang digubrak-gubrak gawe ku pamajikan. Cenah ngaji cenah besar. Gubrak-gubrak di maksakeun atuh. Sanggeuk ge gitu. Eta asli berarti. Boleh ngaji kieu sang ngaji kieu. Ya syarat sah salat taharul badan wa min dakhilul fami kan. Iya. Upami urang bade salat ngadahar simeut tah nyelap di dieu pan bangke Bangke anu- halal simeut. oh Nya bangke teh dua anu halal teh bangke simeut jeung bangke lauk lauk. Nya. Tapi si rek kadahar simeut atah-atah we. Para karo wong Subang ya. Wong Subang lagi di Cikalama adrahine kue simeut. Disangka kuing mah urang. Dasar mah beurang ciga urang. Nah, ari dahar gigi kue eta gitu. Sudah-sudah weh simeut ini. Ada halal. Nah, simeut. Ieu mah jenghil kawan. Hah? Jenghil di dia. Jenghil terus dimakan deui gitu. Makan deui. Bukan nyelap di dieu Iya. teu sesikat Hah? bae sih mah Tuh ya. anu teu Dina masalah nyehil dahareun lain simut wae masing ayeuna daging kurban kamarinya aya keneh. Samu, aya kangkung. Nah, jadi lamun ayeuna nyehilna kuleta, ieu kuleta. Beunang. Eta lain dipikeun telek meunang. Gitu. Telek. Jadi hukumna teu makruh. Kan lamun dicehil heula dikorehan heula kita. Eta mah kudu dibuang. Lamun diteu nya meunang kan makruh. Gitu. Jadi lamun kuleta mah saya kuleta di kitu-kitu beunang lep ditelan teu makruh. Nah lamun ku salian di lisan jadi mah kecehil heula atawa ku tangan di kitu-kitu di korehan keluar eta mah makruh lamun ditelan deui buang we gitu. Mungkin kitu buang hareupeun balong laukan. Tarima geus mah. Jadi cek lauk teh nuhun buang. Kan bantuan minggu hiji. Eta najisnya, sin pahamnya. Jadi aya 4 kategori di samping aya najis. Mulado, mutawasitoh jeung muhafafatet aya 4 kategori secara keseluruhan. Jadi palatasihu salat mah teu sah salat. Bari mamawa najis nu teu dihampura dina bab salat. Sana ajan poho. Poho atawa teu nyaho sugan teh najisan ternyata aya najisan, batal we salat. Atau teu apa sugan teh mata kabatalkeun batal we salat. Dalilna dawuhan Allah Ta'ala wasiya baka patohir gitu. Karena pakaian anjeun kudu nyucikeun. Jeung hadis Bukhari Muslim wala yadur muhadatun najsin teu jadi naon-naon malabahan kana najis mah malabahan ku badan ngan makruh. Malabah teh nah malabahan hareupeun atau malabahan tadi teh ya. Itu dina hadapan ieu teh aya najis kitu teu batal salat kan makruh. Ngomong ngahaja mah ari kitu mah teu ngahaja sugan teu tadi mah. Ari terus katingali gitu. Kastik balik najis seperti menghadap najis atau anu kanajisan. Tari paranya lalangit. Kitu deui sarua jeung muhadah eta ngamalabahan sarua. Lamun deukeut kitu jarakna ngan ukur sajengkal upama teh mah. Terus kira-kira di itu teh malabahan cek ada. Dari jauh mah lagi mah kasupna jauh. Itu teh makruh lamun urus sering teh aya cak-cak itu mah gantung mah teh. Misi lagragnya. Wala yajibu izina munajsi teu wajib ngajauhan najis. Aya najisnya ngajauhan hartu jingkir teu wajib.
masih ini itu naon yang gitu di sarua dina wudu tuh wajib ngajauhan najis nya cai gede wadana balong teh aya waduk ke angkel-angkelan geunya biasa nu baradak sama eta teh waduk awewe biasa mah coba panggilanna wadah goreng gitu lamun lalaki mah leutik itu ngan kulit kasar lalaki mah ari awewe mah kulitna halus tangan wadukna badag da ieu na itu teh halus produksina gitu produksina jadi mah komo lamun geus lila mah jadi ngabukahan sok ada bidis tuh harus ada bidis gede teuing tah eta teh dina posisi teu wajib ngajauhan jadi lamun urang wudu gigireunna salah disiup we teu naon cai gede mah gitu atuh cenah geuleuh nyampe ngajauhan teu naon teu wajib ngajauhan teu haram deh ngajauhan Iguere sholati dina salian ti sholat. Mamahaluhu ari tempatna teu wajib ngajauhan najis teh dina salian ti anu gulawen tah bobolokot najis dina badan atau dina pakaian. Ari kitu mah badan nu bolokot ku najis atau pakaian bolokot ku najis bari teu aya pangabutuh teu aya hajatna eta mah haram. Ari kitu mah aya hajatna emang urang keur meresihan kanang hayamnya anu geus 2 bulan teh kanang hayam teh tai unggul. Nah urang membersihan kanang ya eta pada batalikeun butuh. Nah, pasti kana najisan gulawen tah nya teu naon. Teh geus beres ka buru-buru kacai bersih. Naon ari najis teh? Ari ngaran najis cek sarawan nyaeta mustaqdahrun. Anu direken geuleuh anu ngahalangan kana sahna salat. Jadi ari barang geuleuh tapi teu ngahalangan kana sahna salat mah lain najis. Berarti leho, korong, kan geuleuh eta ge, tapi da teu ngahalangan kana sahna salat. Di lamun kerusum sales mah geuning anu geus terek saja sok muncul geuning nya. Ah, di sorban urang teh Mas Ben gitu. Oh dieu. Jadi sorban teh dipake sapu leho. Nya saha wae salatna. Itu di sorban make sorban nu loba ku leho teh. Ya, teu ngahalangan kana sahna salat berarti lain najis. Aya sulam murahiso sakira teh aya nu ngamurahkeun dina masalah najis. Contoh anu ngamurahkeun teh seperti dina istinja ku batu. Ari ngaran sususi ku batu mah moal bersih sakumaha ku cai. Pasti aya we tapakna mah. Gitu. Eta mah dimurahkeun ku syaratna dihampura lamun aya jelema susucina ku batu gitu hek wudu salat upama teh mah. Dari ku batu mah teu nunggu kana eueuhna cai masing loba cai ge meunang. Sing urang aya na ngisina dina sisi laut nya sisi sagara gitu lah pek memper pek teh teuing. Teu kudu nu kawas tayamum. Mun cai kakarak tayamum ari memper masing loba cai kitu na. Tapi keun jalma eta khusus dihampura. Gitu lamun aya tapak asar gitu ya tapak teu naon sehingga lamun teh mah seuk teh mah harodang terus bobolokot ku kesang ya kesangna kana dieu ka bujur-bujur gitu tah hek nepikeun ka koneng calana ge tina ku kesang eta teh dihampura keur manehan nah lamun ka batur jadi teu dihampura ya. Aya batur keur salat lain teh muntah atau kapaburu diganong pun ya batal salatna gitu lamun aya tadi dina urut istinja jadi dihampura teh keur sorangan keur batur mah henteu. Bahwa makari najis eta karosin contohna seperti tai sato hewan rek anu halal dagingna rek anu teu halal dagingna gitu kaeta kabeh najis jeung cikihna oge sanajan tina manuk tina lauk tina simeut matak make goyah teh pada simut mah bangkena ge suci, lauk bangkena ge suci, anggar we taina mah najis gitu. Wa malanam salahu sailatun jeung sato anu eueuh getih ngocoran. Nalika dibelah heula dibelah badanna eueuh getih ngocor. Tah cikiihna taina eta najis. Min makulin tinu di dahar dagingna lahmuhu. Betul kalau lebih soe mangeur najis. Ngadawan Syekh Istikhori jeung Imam Royani ti golongan madhab Syafi'iyah ieu. Eta seperti madhab Maliki jeung madhab Ahmad bin Hanbal. Jadi tai sato hewan anu halal dagingna mah hukumna suci.
Jadi tai kotok, tai hayam, tai domba, tai sapi, tai muning, tai onta teh suci. Lain hartina suci menang di dahar suci we kitu pasuna teh barang geuleuh. Di lamun ka bawah salat teh sah salatna. Itu lamun kana cai teh kitu teu matak jadi nganajiskeun gitu. Nah, bahkan Imam Royani mah nya Imam Royani Istikhori terus nanti Syekh Ahmad terus Syekh Ato nah hukuman najis teh karena kotoran teh cikih jeung tai teh jelema unggul. Tai jeung cikih sato mah kabeh ge suci. Nah, eta dipakai jurus kakepet. Bisi kakepet ieu pakai jurus teh. Anu ngamunan teh Imam Royani nya Istikhori terus Imam Ahmad kan ari Royani Istikhori sapinya keneh. Terus Syekh Ato teh sapinya keneh. Nah hukuman teu najis. Jadi bisi loba tai cacak di rumah atau di masjid naon riweuh kudu ngumah geus antepkeun geus cokotan we alungkeun geus terus deui teh. Mun suci ieu. Nya kinta wae kinta aya was-wasan wae kitu. Was-was ente. Si riweuh tah kitu jejereget. Tam lintas madaham. Terus ditanya di akhirat teh mah da urang macam data Imam Royani gitu sih. Kayak Imam Royani kan itu nanyakeun anak, mantap. Na tanggung jawab. Aing ngeunahna muqallid teh kieu tah ngeunahna. Asal apa nu ngamanangkeun saha gitu. Bisa kan ulah ngahaja-hajakeun teuing lah urang teh kitu nya tadi teh jurus KPP gitu. Kan sabenerna mah masih teu KPP ge bisa dipake sabenerna mah ngan keur urang itu mah teu ngagegampangkeun teuing kana hukum gitu. Nah, tinggal gampangkeun jadi pakai nanti lamun ke KPP dulu. Model bab cai gitu. Bab cai teh kan ari cek sapiah mah da eta ge kaol jadidna. Jadi lamun cai leutik mah cai saleutik mah kalagaraga najis teh rek loba rek henteu kan mutan najis kitu nya. Lamun anu cai loba kakarak lamun teu loba teu jadi najis. Tah dina kaol qadimna mah kaol qadim Imam Syafi'i eta teh kaol Imam Malik. Jadi cai rek loba rek saleutik kalagaraga najis asal teu robah eta hukumna suci nyucikeun. Jadi ketika urang nyabaannya geuning lah ngaranna ge dipanyabaan atuh di rest area geuninnya teh parubuh tempat saena ge saleutik kitu. Leuheung mun dina ember bisa dikitukeun ember mah tah. Kalaban nyieun bak leutik geuninnya lah riweuh ku dikuras heula geus we pake. Itu eta. Tinggalian ya heran gitu tadi amban teh teu bauna naon. Geus suci. Kaul kodim, loba pendukungna kaul kodim. Dari kaul kodim teh, kaul Imam Syafi'i keur waktu di Irak, keur waktu di Baghdad eta teh, can pindah ka Mesir. Jadi posisinya keur di Baghdad. Mulai di Baghdad mah hese cai teh atuh mahal. Ngagali sumur bijil minyak, ngagali sumur bijil minyak lain cai. Jadi cai teh saleutik. Gitu. Jadi berkaitan jeung sikon eta ge sarua hukum eta. Gitu. Jadi rek cai rek saleutik rek loba kalagaraga najis asal teu loba hukumna anggar suci nyucikeun gitu. Eta kalau Imam Syafi'i. Tah ketika geus pindah ka Mesir, di Mesir mah loba cai atuh Sungai Nil. Loba cai tah dirinya we. Eta dihukum gitu. Jadi ditafsir cai teh cai loba aya cai saleutik. Mun cai saleutik mah kieu hukumna, cai loba mah kieu hukumna gitu. Nyari nurutkeun anjeunna mah nu utama mah kaul jadi. Nurutkeun anjeunna tapi nurutkeun pengikutna mah lamun loba nu ngadukung itu kana kaul qadim di antara pengikutna nya nu utama di kaul qadim. Tah ieu nu katulungan ku kaul qadim teh urang dina bab salat maghrib. Nya lamun nurutkeun kaul jadi salat maghrib waktuna saeutik. Itu paling 10 menit 15 menit itu teh. Aya waktu keur wudu nya adzan keur wudu keur make pakaian persiapan terus 5 rakaateun salat. Eta 5 rakaat teh rakaat maghrib jeung ba'diyah maghrib. Geus eta mah teh waktu teh waktu maghrib kalau jadi mah. Nah dicek kaul qadim mah nya lila anu pikeun kangke waktu isya. Kaul qadim mah tah urang katulungan da pagawean urang teh. Ya, lamun buka mana lamun keur puasa, buka teh kapan? Di samping pembukaan anu sajana bangsa kolak bangsa nu kitu mah turun dahar ongko. Anu tukang udun mah kapan misalna teh kudu udun atuh. Nya.
Itu walau duduk badan nyatu abdul kan gitu. Ari udud sabaraha nyatu teu mah nu utama gitu lamun teu udud tah. Geus mangan ora udud enak jeung wong Jawa gitu tah. Jadi udud tah nyatu sabaraha menit kecontang naon gitu. Itu leuwih teh sabaraha jam leuwih teh 20 menit. Nah, untung mah kalau kodim katulungan bae tah. Walau rosat lamun ngising atawa utah sasatoan. Ngisingkeun mutahkeun sisikian. Siki jagong, siki kacang mah teh mah. Lamun eta siki masih keneh teuas. Di cirina teuas teh sakira-kira lamun dipelakeun teh bakal jadi, bakal tumbuh dipelakeun teh. Maka eta siki jagong, siki kacang teh hukumna mutan najis. Ana hukum mutan najis berarti suci ngan kanajisan. Jadi yuk salu bisa dikumah disucikeun. Yuk kalau di dahar pe. Di antarana model luwak nya kopi luwak. Si kopi teh dahakan ku luwak podolkeun. Gitu. Nah eta teh sikina teh teuas keneh. Di lamun dipelak teh sok jadi. Nah emang sok jadi kenyataanna tanggal kawung pun jadi teh tina eta. Atau tanggal kopi jadi tina podol eta luwak. Nah, itu disucikan, terus diolah, nyampe. Nah gitu. Jadi yuk salu, wayu kalu, kumah tuluy dahar dari suci, dah halal. Baila padat sun, lamun sakira-kira dipelak teu jadi mah, kulantaran geus lembek, itu taina teuas, jadi teu jadi, geus leungit kudu dieuna. Ditumbuheunana gitu, maka hukumna najis eta mah. Lain mutan najis tapi najis berarti ayeuna teh najis. Teu bisa disucikeun ari najis mah. Ayen ari mutan najis maka najisan, ayeuna najis mah ayeuna najis gitu. Tangan peda di dieu walam yubayinu, para ulama henteu nerangkeun hukum salian ti siki. Mun dibahas teh siki we. Itu dawuhan Syekhuna Ibnu Hajar wala yadaharu nurutkeun anu kaul dohir mah sanyana lamun salian ti siki mah itu model naon we atuh kaleci urang. Jadi lamun ayeuna robah tina tingkah awal memeh diteleg maka sanajan robahna saeutik maka eta hukumna najis lamun robah mah. Nah, palingnya di dieu mah mun model ieu tah nu mereka kembali teh naon? Eceng genotnya. Tah lamun ayeuna robah tina tingkah asal memeh diteleg warna teh kitu geus diteleg jadi robah kitu tah geus dikaluarkeun teh. Geus aya hejo-hejo mangan hejo-hejo teh udah robah kitu tah berarti eta mah najis. Ngan lamun teu robah berarti mutan najis. Kitu si eta eceng genot teh kubah deui we asakna deui. Wafil majmu dina kitab majmu Nabi ti Syekh Nasr al-afu an bali baqoli diasa. Gitu. Jadi dihampura tina cikiihna sapi panggilingan. Baheula pancarana mesin. Ya mun rek ngagiling pare, ngagiling danum teh itu ku sapi nu muterkeun panggilingan teh. Tah bari ngagiling kitu teh si sapi teh warwer-warwer kiih. Nya ceret kitu kana tadi panggilingan teh teh tadi hampura. Udah enak mah geus teu usum. Waktu mesinnya setrum. Ngan ti Syekh Juwaini mah kacida ingkarna. Nah, jeung dihampura sagala cenah. Tah najis we, kudu disucikeun. Sikina teh di kumah deui. Abah saya pelajari karena dihampura tina tai tikus, tai beurit kitu lamun tumiba dina anu cair nah cair atawa minyak gitu tah. Lamun keur
Sumarambah mah cocok beurit teh geus teu kata loba beurit teh bukan di imah teh. Hese gitu. Minggu kucing kasieun beurit teh kalageuan katamahan kucing marodol beuki riweuh we. Gitu. Tambura cenah. Leuwih aman nu tadi. Nya cek saha Imam Rohyani nya Istohori nya Imam Ahmad teu dihukuman najis kapan tah. Tai beurit teh suci we. Cik beurit suci we dan hukuman najis teh jelema. Naon sababna? Kaharti lamun dilogikeun kaharti lamun dilogikakeun. Jelema pan salah dihakan jelema mah tuh. Itu pantes rek najis ge. Itu ari mulai cak-cak nah kana ge naon gitu bangsa deungit gitu. Di mana naon? Jadi ternyata nu jahatnya manusia. Doma ngarannya kebon sampo paling daunna wungkul. Jelema mah kawan rambut jeung sampeun-sampeun. Balhum adollu. Leuwih sasar. Parah. Wa mamayu jadu ala waroki badi sajar anapun ari nu soka panggih dina daun tatangkalan seperti budah, kawas budah gitu nya. Kamalina daun cau naon eta mah najis. Kalau eta keluar tina beuteung hileud eta teh. Kaluarna teh jadi najis. Sakumaha anu kasaksian ku urang. Kan walaya salah Anbar, ari Anbar mah lain tai gitu. Ari Anbar mah. Tapi nya beda pendapat jeung anu nyangka yen eta teh tai. Bahwa mereka ari Anbar mah nyata Cipeureuh teh ya. Eta mah tatangkalan di laut malamun eta mah di rawa-rawa gitu kan. Di rawa-rawa jadi cai tina tangkal eta. Gitu kan ari tangkal teh ngandung cair gitu pasti eta. Warna gitu teh. Jadi tina cai tangkal eta berarti lain najis. Contoh najis deui nya eta madzi. Make titik dalam madzi. Eta najis, termasuk najis. Saha aya perintah ti Kanjeng Rasul. Itu kumah dakar lamun bijil mandi teh kumah dakarna gitu. Kudu alus mandi. Nyata mandi teh cai anu bodas teh maksudna herang. Disebut bodas teh madinya maksudna teh herang lain bodas-bodas koci susunya. Sakarang aya jelema teh keci bodasna cenah, keci herang. Nah, jadi si mandi teh warna teh herang. Bodas teh. Atawa terkadangan semu koneng. Encer gitu henteu kentel, encer. Ya rujuk keluar galina nalika tarik syahwat. Itu nalika tarik syahwat kan henteu kuat pisan syahwatna, terus lempe. Itu lempe teh sok berbei keluar eta mah gitu. Aya Mas Fasikin ya, Ken. Wis mangkreng-mangkreng ya bojone head. Wah, ora sida. Anas wae wis nginum obat kuat ya. Minum obat kuat terus mangkreng-mangkreng. Parang ditiliki kok. Wah, ini ngabang si Ayu di wae. Digireun pisan alus. Sarua masa ide. Jadi orang sida kalah genan metu wadi. Ya herang keluar gitu dah. Lempes deui gitu kan. Bae we tak keluar. Dan hukumna najis. Aya di wadi. Iman teu make titik dah. Iman cai nya anu bodas teh herangan pedah butek, herangan butek kiruh, gitu kiruh. Kental deui. Ari tadi main cari mah kental. Galibna kaluar teh nalika bari kiih gitu dituturkeun we eta. Tuh nalika geus mau nu berat-berat gitu. Eta najis sarua. Padamin getih najis. Sehingga anu nyesa dina tulang ge dina tulang daging gitu. Nalika mali tulang daging tulang sapi tah sok aya nyesa getih eta teh najis kan beda nyampura. Beda nyampura. Nah, kan lamun dina bab daging kurban rek daging mayor. Lamun kurang teh hek eta teh getihan daging teh. Terus kurang di kumaha? Eta teh kudu bersih pisan, ulah aya ngalamang-ngalamang sumubareng. Kudu bersih pisan. Jadi lamun henteu nepikeun ka bersih pisan eta teh kanajisan.
kaasupna teh. Itu menang hidangan. Mana sok hesek itu, jadi cara teh digodok atau dipasak kurang teh langsung digodok lain mumah kan lain mumah langsung brus karena cai panas gitu pan jadi kita saat ketingna eta mah henteu najis itu tinggal kumah deui jadi karena di sana unggul mutan najis gitu jadi lamun ayeuna di kumah langsung di kumah dibersihan eta kudu bersih total ulah aya keluar deui getih gitu kan lamun digodok mah teu maksud mumah ngagodok ieu mah masak ngagodok gitu kan teh getih teh kana cai ya jadi cai jadi beureum eta mah mutan najis eta kumah dewe daging tinggal di kumah dewe bahkan cek kasarna lamun digodogna ku ciki ge itunya kacampuran ku ciki digodogna eta mutan najis tinggal kumah dewe kayaknya masalah daging entar lamun rek nyate geus langsung colokan bakar we itu masih aya ketihan dina eta mah teu naon itu matak jadi najis gitu getih dina daging tadi teh dihampura ngan getih dihampura ke lamun di kumah mah kudu bersih emang kita getih dihampura aturan kan di kumah tah ari ngaran di kumah masih getih anu dihampura kudu bersih jadi lamun teu nepikeun ka bersih itu jadi hukumna najis wastasna minhu al-kabir ngaistisna para ulama tina getih teh eta hati hate eta teh getih hate teh getih eta teh itu ngan ngagumpal gitu di hukuman suci meunang di dahar terus kali lipa gini anu runya kanjena gitu kali lipa mah anu jiga ati tapi lain ati anu sarua eta bentukna anu roda kanjena eta kali lipa eta getih eta ngan ngabeku gitu eta suci tuluy misi aya misi teh kan eta getih kidang misi teh getih kidang ngabundel aya kantongan kieu tah herang kantong abdi nya teh aya getih kan geus ngadilen geus ngabundel gitu eta suci seungit pisan deui sanajan ti nu paeh jadi kidangna kidang nu geus paeh kitu tah pas eta teh dialah kulitna terus disisir kitu kieu aya misi kan gitu tanah teh udah suci kan dia kan air ayam misalkan teh dua alternatif menarik teh bersih ayam terus ayam di suci heula diwasuh gitu tapi otomatis mungkin bakal bersih 100% nya termasuk eta nu tadi bab nu tadi lamun di kumaha lama di nama langsung pencit langsung bebrus digodog anu mana anu sae mah dipencit cenah paeh heula terus dibubrus gitu kamu pun eta cenah paeh heula maksudnya anu cenah paeh heula aya anu dicuci heula terus digodog eta nanti anu langsung kececet paeh langsung di nya tau upami nu kitu terus sae mah ngus gitu jadi cenah paeh heula geus paeh tuluy we digodog maksudna kan bari ngala bulu ompong ya gitu kan eta teh si getih otomatis garing gitu jadi kenal lamun di kumaha teh kalau haransi bersih anu pami langsung tina terus kayak mencit terus di belahan gitu cak di dikeretan gitunya tuluy di kumah eta mah kudu bersih pisan jadi lamun masih keneh aya ngalamun beureum teh berarti eta najis gitu bahasa teh terus dipenci paeh diwasuh heula memang digodog memang dibubruskeun sareng buluna teh dimasuh heula getih ti leubeung teh. Oh eta mohon terus dibubruskeun kanu cai panas gitu. nya eta biasa gitu eta ge bagus biasa mohon da maksudna teh. Jadi kan masih kena aya nadisan udah ditanya mandi kumah deui gitu. Jadi mandi. Rupina upami nyadak nu ringan mah Pak langsung gebrus kana Cipanas wae. Gitu. Nu ringan mah. Liarana tinggal Indo gitu. Was-was longkong teh. Dewa jadi. Terus ulqah getih kimpel anu kaluron. Itu mah meh ngabentuk jalma gitu tah. Itu keluar getih kimpel tak getih nu eta teh di hukuman suci. Artinya lain barang najis gitu, suci.
Di lamun kabawa salat apa mah teh main kabawa sah salat. Lamun ngelageran cai saletik teu mata nganajiskeun. Sarta si istri anu ngaluarkeun getih kimpel kitu eta di hukuman ngalahirkeun wiladah eta. Kalau betah wiladah jadi aya nipas. Aya nipas. Jadi lamun sabada kaluar getih kimpel nya kuburan istilahna. Tuluy ka dituna dituturkeun ku getih eta berarti eta nipas eta teh. Getihna teh getih nipas. Itu lain head. Tapi daging kimpel daging geus ngabentuk geus ngabentuk kitu mah beda. Aya nu serupa jalma aya nu encan gitu. Eta ge sami gitu. Di hukuman suci daging kimpelna eta sarta seistina di hukuman nipas lamun sabada eta kaluar getih. Di hukuman wilada. Jadi wajib adus wilada. Di antara anu ngawajibkeun kana adusnya kapan wilada ngalahirkeun. Udah tiapna ngalahirkeun eta wajib adus. Kan beda teu wajib pada harita. Jadi ada masalah wajibna adus akan susuci. Nah, wajibna susuci teh prak wajib dilaksanakeun teh ketika nunggu aya perkara anu ngabutuhkeun kana suci. Eta di antara rek salat, butuh kana suci kan wajib. Ari kitu mah dasar moal ka salat da tuluy kaluar ku getih nipas, masih teu adus harita kitu naon. Jadi geus wiladah kewe disakalikeun gitu. Jadi adus wiladah ongkoh, adus nipas ongkoh. Kemarin kamarinya aya anu 2 in 1, aya 3 in 1, aya 4 in 1. Lamun 3 in 1 eta asasi kini mah itu pada cek batur teh cenah mun geus gede beuteung teu daek wae lahiran longok cenah. Nuturkeun cenah. Nyawa di longok kitu pentingna teh. Nah, di longok jam 8 teh jam 3 teh kalau ngalahirkeun meh adus teh. Nah, berarti kan si eta teh junub. Nah, junub da geus dilongok tah ku salakina junub berarti. Terus wilada. Nah, geus wilada turun nipas. Turun rupa teh. Jadi terima. Kewe adus sampai sakalikeun. Papa hasil akbar geus menit kabeh teh pos 3 kali gibrek 3 kali. Adus. Bisa jadi poin 1 teh. Tah nu poin 1 we nu 3 tuluy maot. Lah poin mah. Eta mah kewajiban nu hirup ngadusanana gitu. Sakali we teu kudu 4 kali gitu nu hirup we ngadusanana teh sakali. Cukup kagebun kabeh kudu 4 kali ngadusan karunya tirisieun mayit diberi gitu hod-hod. Eta sok aya kejadiannya. Gitu. Meureun datang nyaba sono terus ngagawean meureun tah can adu sanaon da asup angin san dipangrokeun dikerok teh maot atuh. Ari pas diadusan teh da meureun si pamajikanna teh bisi teu sah ngadusanna teh 2 kali soalna bukan junub ya. Kanu adusan tidak isi nama isin. Naon gitu. Teh mun cenah punah teh wong teh leuwih nyengcele. Can adus. Atuh tungtuna jadi apaleun baturnya. Modalna sakali enggak teu naon ieu. Lalu jadi apaleun di beja-beja tuh kan saja. Eta mah bagja cenah. Mau teh cenah naon gitu nyengcele heula. Ayo cek awalnya tuh penasaran sen ngawulan salaki teh bikin ke tamat gitu. Terus di susu eta ge sarua tina getih eta susu teh. Lamun seuk teh mah kaluar di susu warna teh beureum kawas getih. Suci. Suci. Anu bagus di susu teh nu kolostrum teh nya susu pertama. Kolostrum awalan kalau di susu. Masih kena herang tanya aslian. Eta bagus keur pertumbuhan tubuh teh keur budak biasa sok tara di eta ieu na cenah heran ulah kabudakeun ku bapana we. Halus sehat pertumbuhan. Eta penting kamari misalnya malam Kamis aya nu ngaji teh. Mana teh jadi lope dia udah mah. Ari awal-awal mah mus-mus nanya gitu. Nah, ngaji gratis teh. Jadi lope teh cenah ngaji ka dia cenah sok ngajina langsung gitu. Ya anak jilid 3 cenah bab nikah geus langsung kan bab nikah we cenah gitu. Aya nya teh malam Kamis teh ngaji.
Eta yang serianya cenah akang cenah kumaha teh cenah upami si suami sakungsu cenah kanu ieu kanu janten bojona cenah. Payah nyaritakeun masalah pembatalan kan anu sah di tikah di haram tikah kan itu nya. Di antara teh dina mahram teh kan aya mahram nasab, aya mahram rodo, aya mahram musyaharah kan gitu. Tah itu mahram rodo nanyakeun, "Kumaha kitu?" Eta geunah teh itu. Nya kitu we, oh geus satuluykeun di beuki mah. Moal kan aya batasanna umurna kurang ti 2 tahun gitu napakan tapi geus jebrok itu geus kumisan. Masih nyusu beak 7. Wah jadi nampakan jadi mahal sudah tewal ayah kayak gitu. Terus getih no dina no aya getihan dah gitu. Anu no teh can ruksak, can biuk lah gitu, can cacing calang. Eta ge suci hukumna. Cuman namun geus cacing calang mah tah pandai getihnya, getih bau tah. Eta mah najis. Najis. Wa qalihin wallahu